Nah, di balik prospek kali ini masih menyambung dengan pembicaraan sebelumnya sebetulnya. Unik sih kita di sini jadi kayak anak TK Nuker Tamasya gitu. Kita bertempat di salah satu gunung di Kota Sumedang, di taman Tahura, Taman Hutan Raya. Dan kan beberapa orang juga nanyain, Chan, itu chapter 2-nya mana, Chan? Karena nggak gantung banget ceritanya gitu. Jadi biar masuk ke pembicaraan terakhir, saya akan kasih dulu cuplikan obrolan terakhir ini nih. Ningali orang sholat, ngulang nge sholat teh, cicing ngulang, lain ngadoa, si kabogo orang teh, yang sering kamu cenah ukur hari nanti tepuguh mah, jangan dilakukan. Mungkin kita juga kurang ngejelasin. Kang Abu itu Muslim, istrinya dulu non Muslim, pacaran sama Kang Abu yang Muslim, yang sekarang itu mereka menikah dan dua-duanya Muslim gitu. Jadi disangka kalian itu masih beda agama untuk menikah gitu. Tapi di Indonesia emang susah ya kalau beda emang agama. Susah sih. Di Belanda biasanya. Di Belanda bisa? Di Belanda mah bisa pasangan sama spesies aja. Sama spesies. Sama jenis. Oh bisa ya? Apa? Coba tuh. Nah, jadi gitunya. Jadi Kang Abu ini sama istrinya adalah sekarang Muslim. Gitu. Tapi kita mau jelasin perjalanannya seperti apa, hambatannya ketika kumaha, karena semua itu tidak mudah ya, Kang ya. Iya. Tidak mudah gitu. Nah, seperti apa kita akan lanjutkan pas terakhir teh. Orang masih ingat bahwa ketika Kang Abu sholat, terus mungkin sholatnya patas dan dagdegdog tengah doa tenaon, ternyata istri pada waktu masih pacar tuh komen. Komennya jadi pas sholatnya kemarin nyambung kamari lupa kamari tidak. Pas saya udah sholat kan biasanya masuk zikir gitunya, kuduna ya. Gara-gara kita punya dilema cinta ya, dilema cinta. Lain mikiran cinta nakumah, tapi mikiran ya sebenarnya lebih ke agama gitu, lebih ke agama. Kan dulu teh pernah dikasih buku teh, buku anu menceritakan bahwa ayat-ayat Quran atau ayat-ayat hadis yang mendukung Trinitas. Yang sudah pernah dijelaskan sebelumnya. Mendukung kekristenan lah. Mendukung kekristenan. Terus otomatis setelah baca itu, karena saya mapan kritisnya, kritis mah kan objektif, iya teh bobo ya nu bener gitu kan, kudu dicek heula gitu nya. Pas dicek, memang bener-bener menggoyahkan iman, menggoyahkan iman Islam. Anu kata-kata yang paling menggoyahkan. Contoh kan kemarin mah kami kata kami. Eta teh jiga nu menjelaskan bahwa Tuhan teh banyak jamak. Meskipun jamak maksudnya jamak pribadi atau jamak kenawana, pokoknya mah jamak kami mah. Nu kaduana non aya kata-kata Isa itu terkemuka di dunia dan di akhirat. Terkemuka itu di dalam Al-Qur'annya, di Al-Qur'an kan biasa dicek. Kayak di dieta hangat. Susah ya, ada kemarin orang nyobaan rese gitu. Pokoknya namanya buka, jadi PR kita bersamanya, soalnya sanes kuna naon. Banyak orang-orang Islam oge anu memang geus banyak menimba ilmu di pesantren atau gitu. Henteu ngeuh ka ayat-ayat eta gitu, teu ngeuh. Jadi misalkan lamun aya anu mendebat tentang nu kieu, bisa jadi teu apal oge jawabanna naon gitu. Contoh kaos kami we kamari. Kan orang bingung oge ngajelaskeunna. Tahunna ada emang Quran mah kitu. Urang mah kitu deh pokona hiji rek kami oge hiji we. Tapi pan eta teh ilmiahnya. Teh ilmiah penjelasanna teh ilmiah. Maksudnya anu ngadawukeun oge moal puas. Mengadawukeun jawabanna moal puas. Nah, rada seriusnya ini ngobrolnya. Bener karena banyak insight dari chapter pertama kalinya. Tadi kita ngobrol dulu kumanya alusna gitu karena sebelum nanti kita loba keserian, jadi disangkana yang serikeun agamana jadi teh. Padahal tidak ada sama sekali, kita tidak menerapkan Islam atau Kristen. Cuman ini teman lama saya yang memang ngobrol duaan segala diobrolkeun teh suka jadi bodor we gitu. Makanya saya kasih disclaimer pertama bahwa ketika kita tertawa bukan menertawakan objeknya tapi jokesnya si Kang Abu ini gitu. Nya sih soalnya ya gitu, saya pribadi oge entah apa terjemahannya. Jadi tahunnya teh untungnya Kang Abu ini memang sangat kritis, terus dibaca tafsiran dan lain-lain ya. Sampai-sampai ini apa banyak bukan banyak orang atuh.
pokoknya mah itu bener tuh guruna di mana dan lain-lain pernah nanya gitu tuh. Jadi abi oge-nya bukan ngarang-ngarang gitu tah mencari itu bener-bener mencari guruna, mencari sumberna. Oh, ini Kang Abu pada waktu itu iya non berguru atau teh? Pernah berguru oge tapi ente lama lah. Ente lama. Oh. Jadi kayak biar nyambung sama timeline setelah sholat eta. Itu kemana deh? Setelah sholat kan ya. Setelah sholat teh saya teh ngahulang. Pas ngahulang dilihat ku kabogo saya hari tanya, kabogo teh. Nah, naonan sih nari nganu kurang ngahulang mah. Ngadoa mah nya kuduna mah mantengnya maksudnya jelas gitu tah heuh hate teh raga teh jelas. Ieu mah siga anu bimbang kieu cenah jang naon dikerjakeun ari bimbang kitu mah jang naon ari teu yakin mah bat dikerjakeun kacape-capek. Heuh oge nya. Waduh. Untung istri saya tidak ngomong gitu ya. Jadi tidinya sekitar genep bulan lah, setengah tahun. Setelah itu teh. Jadi pikiran kieu. Ieu teh urang teh salat teh dengan saukur dititah ku kolot, titah ku guru ngaji. Apal sejarahna naon ujug kieu wae pan. Ujug titah salat we. Urang teh apalnya. Ieu teh apakah bener-bener perintah Tuhan atau kumaha nya? Ya, soalnya memang bener lamun urang teu apal esensina, seakan-akan urang teh jiga nuker senam weh gitu. Iya, bener. Berarti orang kudu apal heula maksudna naon, makna naon, sejarahna naon ya. Terus dalilna kumaha gitu nya. Eta salat pertama. Aya kan genep bulan. Memang eta teh itu genep bulannya belang batang atau full teh salat? Full. Jigana teh tahap eta agnostik deh. Saya teh agnostik jadi percaya ayana Tuhan tapi masih bingung. Masih bingung ieu teh nu mana benernya? Nu mana benernya? Agnostik tapi teu disebar-sebar ka batur oge. Agnostik teh bukan jeung ateis teh beda. Beda. Lamun ateisnya tidak percaya Tuhan pisan. Lamun agnostik mah percaya ayana sang kausa prima itu aya sang penyebab segala sesuatu tapi tidak masuk ke lembaga institusi agama apapun gitu. Tahu Tuhan ada tapi yakin syariat rukun dan lain-lain. Apapun agama apapun jadi teh tungtuna teh memang iya mencengangkan ogenya teu mencengangkan sih nya. Mencengangkan kieu mencengangkan kan urang teh primus baheulana. Eta dalam nu biasana belang betong mah teu aneh sih. Bener teh misalkan tara salat terus memang teu salat teh saterusna teu aneh. Geus biasa gitu. Udah geus biasa pan teu aneh gitu kan aya nu gara-gara malas, aya nu gara-gara memang enggak mau atau punya pemahaman tersendiri gitu kan. Tapi eta terserah da eta mah. Atau misalkan ku kolot, Abu salat karek salat lah gitu. Salat formalitas lah cenah. Aya, tapi ente sih saya mah can pernah kos gitu. 6 bulan teh bener-bener full bener-bener dalam. Jadi bukan malasnya, lain-lain gara-gara malas. Karena ada pemahaman. Gara-gara bimbang sih sebenarnya. Bimbangna teh kieu nya urang teh pas ningali di sekitar urang teh plural gitu ya sebenarnya mah urang teh dengan ukur urang ngungkul sebenarnya mah geuningan. Orang kan apalna orang lahir muslim, masyarakat muslim, guru agama Islam, pasti. Pokoknya Islam paling benar, Islam paling menguasai dunia itu seakan-akan menguasai dunia, nu lain salah. Pas orang kenal jeung agama lain, penganut agama lain, geuningan teu kitu gitu. Geuningan batur oge yakin dengan keyakinanana gitu tah. Orang saya lagi kurung batok gitu tah. Tapi saya mah memang dari SD-nya dari TK meureunna emang geus kritis sih orang nanya teh nu aneh-aneh contoh kasaha nanya ka orang tua juga contoh ieu mah nya rada melebar heula pernah nanyakeun ka babeh gitu pan langit teh ibarat ieu teh langit ieu nya ari di ujung pelebadi itu naon jeung ujung pelebadi itu naon di handap naon jeung handap jeung luhur nu mana eta teh bisa umur SD kelas 1 lah bisa gitu orang masih kan pengajarkan balon kok ada 5 eta pertanyaan eta memang hese dijawabnya babe oge meureun si kaduh we lahir budak ya pertanyaannya sulit habuskeun ka jauh mah ya habuskeun budak aing mah lieur nanyakeun nu aneh-aneh ganti sugan nu kadua mah bata tanya cenah pas kadua sarua gitu ya henteu sih nu kadua mah rada ieu nya soalna nu kadua mah geus didoktrin urang berarti geus langsung geus langsung cik temenannya ka dia itu kudu kritis ka babe cenah teu kudu tah gitu
Tapi babeh ngasih jawaban. Babeh teh asal nama ada bingungan Atau sabari heureuy. Jigana mah heureuy sih kan babeh kocaknya, tapi jigana teu kajawab deh. Jigana jang Nah, tuh urang ge lamun budak urang nanya kitu daun bingung dah. terus hari tama pas saya lagi masih kena SD kelas 1 nya. Jadi teu paduli lah teu kajawab oge gitu. Teu paduli. Cuman itu ada keingin-tahuan yang sangat unik. Tapi dari SD pertanyaan geus aneh. Soalnya kieu pan langit teh aya ujungna atau henteu sih lawan ujungna apakah berbentuk orang teh juga ruangan, kotak atau bulat atau kumaha teh langit teh. Soalnya lamun ieu sangat lega gitu itu pasti aya ujungna. Lamun misalkan ujungna penjelasanna mana gitu. Lieur pan. Tapi tas salah satu pertanyaan. Dia membuktikan bahwa Kang Abu ini kritisnya di luar biasanya berarti. Sigana teh nya dari dulu memang jadi ku Tuhan oge saya diarahkan ke perjalanan serba kritis. Bertemu dengan orang berbeda. Asa jadi seriusnya ini ngomong. Asa kurang-kurang apa gara-gara Hawa ini ya, Hawa Hawa gunung meureun. Hawa di gunung teh taki jigana dulu oge pan bobogohan di gunung ya. Jadi seriusnya. Wah, bahaya orang mata anu motor anu di jalan kita seriusnya. Karena senyap kita senyap. Bener. Nah, setelah itu sama si istri waktu itu nanaonan bahasa Anda lagi 6 bulan teh sholat misalkan. Jadi emang tetap dia juga beribadah mah tetap. Belum mengenal Islam. Wah, sama sekali anti dia mah. Jadi bukan anti tuh kumahannya. Tidak tertarik sama sekali. Dia cuma ngasih fakta tah ieu teh di Quran oge gitu Trinitas ya gitu. Setelah itu teh emang tidak mempelajari ameh dia ikut ke Islam henteu. Henteu. Jadi memang tak ieu PR umat muslimnya. Urang teh memang di mayoritas mah kitu sih. Namina mayoritasnya pasti gorengan ketinggali mana mayoritas mah contoh orang ke Amerika ya dugem wae nya free sex pasti orang mikirnya naon orang Kristen mah karena itu bener tuh karena mayoritas soalnya padahal Alkitab teu ngajarkeun eta gitu tapi gara-gara mayoritas banyak nu taat pan saeutik gitu urang teh kitu persis nu taat pan saeutik gitu tah jadi dia oke ningali fenomena muslim di Sumedang dan di Indonesia nya bahkan di Indonesia kan mayoritasnya jadi pemikirannya teh keras anu teu puasa digerbek warteg anu buka siang hari terus orang kafir dibom misal orang teu sapaham dibom anu teu sapaham di kafir-kafir membangunkan masjid membangun gereja susah misalkan membangun gereja susah wah pokoknya rupa-rupa tapi fenomena eta teh henteu didihungkul dibatur ge kitu emang gitu jadi mayoritas agama lain contoh Rohingya itu kan orang muslim Myanmar Myanmar eta kan di bantai oge orang muslim diusir teh lah pokoknya karena si muslim minoritas muslim diskriminasi lah pokoknya mah jadi orang muslim di dunia pasti mikir agama Buddha ya bener-bener kieu ya kejam ya ke orang ya pasti pikiran gitu padahal kan setiap agama mengajarkan moral yang baik sebenarnya jadi itu mah lain agama aja jelemana jadi saya mah ngasih tahu itu lain rek ngadoktrin orang bahwa semua agama sama itu oke sih itu oke tapi ada kesamaan terutama di bagian moral akhlak pasti pasti kudu berbuat baik gitu kan ya pasti kudu hormat orang tua itu mah geus jelas lah pokona mah normal gitu cek paribasana nu ateis oke nu tidak beragama bermoral kan bener teh jadi urang teh dalam pencarian di antara segenap agama nu aya hayu urang berpikir hayu urang bandingkeun bawa-bawa nu salah teh pemikiran urang bawa-bawa batur nu bener itu kan urang kudu objektif lah nya soalnya saya boga pikiran kayak Tuhan menciptakan manusia beda-beda, beda tempat. Bener tuh, beda tempat dilahirkeun orang tua beda-beda agamana kan orang ikutin orang tua berarti beda-beda agamana. Eta pasti ada orang ke orang tua tadi ditanya, itu agama di Indonesia teh 5 ya, aya Kristen ya, Buddha Hindu, bade ka mana enggak gitu. Eta kudadu. Iya mah ya, menyembah panto. Ente kitu nya, bener ente kitu. Kita terutama muslim kan kos kamar dina episode sebelumnya pan muslimah pas lahir teu perlu syahadat deui udah we langsung beda pan jeung Kristen mah pas pubar deh pas akil balik
Baptis, pada balik gitu. baptis kan gitu. Tapi aya oge sih aliran anu memang dari bayi. Seperti mun teu salah mah Katolik oge aya nu ti bayi Ya, gitu ya, nya. ya. Kita oge aya pan pas balik ada sesuatu yang dilakukan. Mimpi basah. Pas lagi balik. Teka aja. Waduh. Diaja-aja hese Kalau gitu. rasanya mimpi basah. Diaja-aja hese. Banyak diaja aja kumaha. Kudu kumaha aktivitasnya yang dilakukan. Oh, tapi orangnya sebenarnya mah bukan berarti saya kita berdua tidak menyetujui bahwa saya jika ada yakin ke Islam dan henteu, bukan berarti Kang Abu menganggap karena istrinya dulu non muslim, ini agamanya henteu, ini mah da orang mah teh sok mana nu bener coba. Ya kan orang mah teu kanyahoan amit-amit misalkan kan Allah bakal memberikan suatu kebenaran setelah terjadinya kiamat kan kena teh. Karena teu nyaho nu mana gitu. Jadi orang lamun misalkan yakin ke agama orangnya emang kuduna nya dan sebagai pemeluk agama Islam nu Kristen oge yakin ke agamana nya emang kituna kan emang kuduna oge gitu. Jadi ayeuna teh di dunia ieu mah nu ditinggalikeun teh pan tanda-tanda kisi-kisi. Nah, gitu. Kisi-kisi kan. Soalnya lain ge ujian atuh ujug-ujug nu bener teh ieu misalkan. Nyapan lain ge ujian. Paling dibere. Iya, poe Senin teh ujian ieu tah ieu bahana ieu gitu. Juga gitulah. Karena kaos tadinya dilahirkan di tempat berbeda. Contoh kan nu hiji di pedalaman ya nya. Nu teu apal agama apapun. Tapi kamawatna. Kumahanya itu bener sok coba. Tapi kamawatna teu apal agama apapun. Aya oge nu di metropolitan nu hedonis. Eta ge sarua, agama jadi formalitas. Tidak beragama tapi kamawatna aya anu kitu. Bener teu? Aya oge nu di mayoritas taat misalkan. Tapi kamawatna beragama. Kan rupa manusia teh. Anu ngabedakeun naon kan berpikir. Cik pasti orang nanti manusia kan dikasih akal. Anu sama mah berpikir hungkul. Sok setiap manusia bisa berpikir nya terkecuali orang-orang anu diciptakan tidak sempurna jika kaos autis atau berkebutuhan khusus lah. Tapi autis oke masih bisa berpikir sebenarnya. Jadi mayoritas manusia mah memang diberikan bekal teh akal berpikir. Iya, benar. Jadi orang tuh bisa ujug-ujug ngobrol ke batur nu bener mah Islam ujug-ujug gitu teh. Teu bisa, tapi orang teh kudu bari ngajelaskeun kumaha ceritana sejarahna. Terus ieu kan tadi aya cerita ti Kang Sandra bahwa saya jeung istri muslim. Bukan berarti orang oge ngamang menangkeun ti awal bahwa muslim paling bener ieu. Eta lucu mun kaos kitunya. Maksudnya ieu pan sharing cerita kisah cinta Kang Abu kisah cinta sebenarnya. Jadi kalau ada orang non muslim mendengar ulah waka sentimen heula, ulah waka mau ditonton naon endingna ge da dengan Islam kan. Ulah waka, tapi orang tinggali perjalanan. Banyak perjalanan misalkan orang Buddha bobogannya orang Hindu tungtungna jadi Hindu dua anak. Tungtungna jadi Kristen. Jadi beda podcast di India si Chandra Kapoor kan bisa jadi yang narasumbernya saya Hindu terus bobogannya Islamnya pindah ke Hindu gitu juga. Nah, itu aya banyak kaos gitu. Jadi ieu fenomena biasa lah sebenarnya namanya. Ngan tidak biasa teh sabab memang di orang kan mayoritas muslim. Jadi itu fenomena nu aneh lah. Soalnya cek orang tua ge nya Abu cenah. Bari ngambek. Bari ngambek. Teu ngambek kan kieu. Gua eta teh setelah 6 bulan. Henteu pas geus nikah, Oh, udah nikah. Asa jiga cerita sinetron cenah. Asa jiga nurutan selebritis wae atuh kawin teh jeung anu beda convert gitu tah. Soalnya pan teu lazim gitu, orang teu lazim. Apalna urang dari Tongboro urang lah nya etnis Cina pasti jeung Cina deui pan. Banyak kan teh. Atau di urang etnis urang pan di kawas Batak, kudu jeung Batak deui misalkan pan gitu pan di urang. Jadi lamun aya sesuatu nu beda we, terutama beda agama bener-bener hal kumaha atunya di urang mah. Wah, ruas gitu ruas kunaon buat bisa deket gitu kan dan lain-lain. Asa teu kudu lah meni jodoh deui. Pasti gitu pan mikirna. Padahal jodoh mah atuh di tangan Tuhan. Bener. Jadi jeung kieu dina podcast nu sebelumnya episode sebelumnya kan aya alasan-alasan orang teu ngukur cinta buta. Wah, gelis yuk. Pokoknya gelis we teh. Tayangnya pokoknya gelis arek kan teu kitu oge nya. Tapi ku cocok ku ngarasakeun Kang Abu seperti apa. Soalnya beda kan eta malah teu diulang da aya kamarnya. Bener. Perpanjang durasi. Nah, gitu. Tadi teh setelah 6 bulan. 6 bulan ya tidak sholat. Tidinya
pan 6 bulan tidak sholat teh kahiji pan orang teh teu apal esensi. Jadi dari dulu kritis, tapi dulu kan belum ada Google, belum ada YouTube, baheula can aya guru oge. Internet oge jarang ya. Guru agama oge belum anu kritis, maksudnya belum anu. Nah, masih kurikulum biasa lah gitu. Jelaskeun. Belum anu intelligent lah. Antar agama teh can aya. Can aya gitu nya. Baheula ieu mah baheula. Pas kuliah mah mulai teh YouTube mulai banyak nya. Mulai aya jiga kawas. Tahun zaman baheula mah nya Ahmad Didat. Oh iya, Zakir Naik gitu lah, zaman baheula. Aya naik sok kana barunya, aya kana barunya. Lo pernah berapa kali nonton lah? Terus naon deui nya kaos debat agama. Dulu debat agama teh tabunya dulu mah wah tabu. Sangadangkeun ya di VCD baru VCD heuh. Asa kumaha tegang. Berarti Kang Abu teh mencari jati diri teh eta mau buka VCD terus nonton YouTube. Tapi sebelum anehna kieu nya ada memang perjalanan. Sebelum ketemu jeung ieu ge entah kenapa dulu mau ditonton teh nu kitu wae. Sebelum kenal sama istri teh emang teh kunaon ya teh kunaon nu dibaca teh nu kitu aneh matak lagi seolah juga aya kisi-kisi tadi teh sigana teh meureun siapkeun heula ya ilmu ti ayeuna ya kamu mau menghadapi ujian sesungguhnya cinta iya ujianna tarik oge malon di perjalanan agnostik maot misalkan ya Bismillah mizalik pas 6 bulan teh pas 3 bulan teh mau gitu pas areknya oh iya nu bener karek nyebut bener geletuk kan bahaya pas arek pisan oh jigana geletuk geus tapi kan dikasih kesempatan tapi kayaknya pas itu orang datang san mau Kang Abu gotong anjing berat kieu ya tina hidayah atau apa digotong cek aboga orang teh nodang geus abus jeung urang eta mah. Waduh. Berarti salah kagali atuh itu. Ketilahan. Tak bisa jadi kitu pan. Eta suatu resiko ujian nu gede atuh bener teh. Ujian paling besar eta teh kade. Orang we menjadi ieu bingung kan. Bingung atuh. Bingung teh. Coba saya pan resep maca. Segala geus dibaca Kang Chandra jadi si ayat-ayat Al-Qur'an yang mendukung kekristenan misalnya. Wah, masuk akal juga kawas Isa terkemuka di dunia dan akhirat seakan-akan pan lamun sakali macam wah berarti agungnya berarti lebih dari yang lain gitu kan terus jika kawas seolah-olah bukan nabi utusan gitu ya benar-benar mewakili Tuhan teh hiji gitu justru di Al-Qur'an itu disebutkan kieu Isa itu atau Yesusnya Yesus bahasa Yunani bahasa Arabnya Isa eta takenenya kade bisa aya nu da Yesus mah lain Isa cenah wah eta bener-bener kurang literasi sabarna Isa ya kadang anu nyangka gitu ame apal heula nya mah sekilas Isa teh bahasa Arab ejaan lidah Arab ti Iso jadi pan Yesus teh nama asli nama Yesua orang jadi tah lamun aya cicit cuit lagu eta Joshua kan eta teh nama Yesus asli sebenarnya mah Yesua jika Muhammad dan Ahmad dia gitu jadi dialek doang nu beda ulah karena cicit cuit nanya diobok-obok kade nah suruh sambung-sambungkeun netizen kata wah dicontoh menghina yuk Joshua Suherman dianggap Yesus kade orang aman teh jadi bukannya kade PNS can jadi bisa salah persepsi banyak oge meureunnya orang Kristen oge nu apa orang Islam komo lebih banyak deui meureun apa bahwa Yesua atau Yehosua atau Yosua eta teh nama Ibrani nama bahasa orang Yahudi nah Isa teh Nabi Isa nu ku urang sok disebutkeun teh orang Yahudi kadenya pan orang sok nyebutkeun urang mah musuh Yahudi teh justru Nabi teh setengahna meureunan dari 20 para nabi itu orang Yahudi karena di zamannya zaman itu kan memang Yahudi kan orang paradigma stigmana bedanya soalnya lamun ngomong ieu mah orang Nabi mah orang Arab dah ngaran Arab deh can aya nya gitu can aya penamaan Arab mata kan jadinya itu bakal panjang nyaritakeun mungkin mah ieu mah sekilas heula bisa 2 poin di dia orang teu dahar teu naon serem engke mah mawa tikar camping ngobrol di podcast terlama nah jadi Isa teh ejaan bahasa Arab tina Iso oge tetep bahasa Syria jadi kieu Nabi Isa lahir di Israel kan ya Yerusalem di Bethlehem di Bethlehem lahir kan beda versinya kan orang menyebutkeunna dina Al-Qur'an mah di mengasingkan diri ke timur mun teu salamanya terus dari di bawah tangkal korma kan nah cerita surat Maryam tapi kan cek orang Kristen menurut Injil
lahirnya di kandang domba. Beda versi. Tapi kayak eta aya podcastnya. Aya irisan sambungannya gitu. Aya podcastnya kayak orang bikin aja. Bikin dulu ya. Nanti kita coba platform mana yang bakal nampung kita. Bisa ada yang mau memproduseri boleh lah. Gitu. Kayak mah jadi aya tema khusus agamanya kayak mah. Tapi ieu mah pan sekilas we. Ameh anu nyebutkeun Isa mah lain Yesus. Eta kurang literasi teh sabab eta teh bener-bener ejaan Isa teh tina Iso eta teh ejaan Syria ti Yesua. Jadi itu teh geus sabaraha ganti gitu maksudnya. Mungkin pelafalan mungkin ya. Siga kawas mun urang mah naon tuh nya mangga jeung monggo merenya bahasa Jawa monggo urang mangga. Ya gitu kan iso. Tapi dianggap teh mangga teh da lain monggo emang maneh monggo teh lain manggo. Jadi parasnya jadi bunuh-bunuhan. Aya nu teu ngarti bahasa eta. Nona buah-buah. Kalau tulis itu orang mana aja. Tuh datang sebenarnya adalah waduh sampai mengundang gitu. Nah, kaos gitu eta konyol lah kalau misalnya tepin kaos gitunya. Jadi kita mending kena lebih banyak membaca lah, lebih banyak membaca. Kang Abu oge bukan hanya sekedar omongan kosong, misalnya emang hasil dari baca dari zaman dulu. Bisa percaya sok cek Wikipedia atau non. Jadi obrolan ieu ulah dimakan atau didengar mentah-mentahnya, mending dicek ulang tabayunnya. Cek ulang. Bisa jadi saya lupa kan bisa jadi. Dia gampang tinggal dikoreksi di komen ya. Misalnya ini sebenarnya kieu loh, sangat membantu kita. Kayak orang diskusi di komen. Nah, itu betul. Kita kemudian ngomong. Terus komennya. Terus? Nah, jadi Isa atau Yesus atau Yesua atau Yosua atau Joshua itu kan eta kene. Nganukur beda dialek, beda pelafalan hungkulnya. Nah, disebutkan bahwa Isa terkemuka dunia dan akhirat dina Al-Qur'an. Terus disebutkan oge Isa teh rohu minhu roh darinya nyata Allah maksudnya rohu minhu artinya roh darinya dan kalimatuhu salah mah kalimatnya firmannya diterjemahkan teh jadi seakan-akan teh wah berarti Isa mah berarti betul rohnya Tuhan gitu kan atau kalimatnya firmannya anu menjelma jadi manusia nah pasti rek dibaptisnya. Waduh, mulai masuk. Iya, sudah goyah dari minggu kemarin ini. Tapi saya dari sama-sama Kang Abu emang ini punya kesamaan teh bukannya kita tidak meyakini agama kita, cuman sangat lebih indah lamun kita dogma diiringi dengan sesuatu yang membuat kita paham gitu. Jadi ngeunah we ngajalan teh gitu. Justru menurut saya mah Tuhan bakal menurut sayanya lain menurut Nana. Menurut saya mah Tuhan teh bakal menilai cara pikir orang. Jadi saya pernah ngobrolnya ke Kang Chandra bahwa Gusti Allah teh atau Tuhan semesta alamnya orang nyebutnya Tuhan heulawanya ame global. Ame orang Kristen, orang Buddha, Hindu nu kabeneran tonton kabeneran ya. Kebenaran gue mah keur mandi waduh ya podcast ieu. Lamun kabeneran nonton ieu henteu langsung sentimental ke agama Islamnya soalnya kita disebutkan global lah. Tuhan yang Maha Esa, Tuhan yang Maha Kuasa. Nanti pasti memberikan apresiasi dari naon nu dibekalkeun ka urang berupa naon akal, berupa pikiran, naon eta nu ngabedakeun urang pan. Jeung urang nyebutkeun pernah ka Kang Chandra bahwa kita teh di dieu menurut saya lain pilihan ganda ujian teh. Mun pilihan ganda mah A, B, C nu bener kudu C ya nya. Jadi lamun anu milih A, B eta geus pasti ke neraka geus jelas teh pasti. Pasti mutlak salah lah. Contoh misalkan kuduna curug dina salat kieu aya kalau utak-utakan misalkan atau tibalik nu utak-utakan nu bener anu curug kieu atau berarti dosa dan salah. Ai menurut saya mah pemikiran kieu ujian di dunia ieu teh esai. Jadi guru teh analoginya Allah teh ningali kerja orang cek ngeusiana kumaha ibarat ya aya nu ngeusiana bener jawab panjang jawab bener mantap sempurna ya jawab bener jawab panjang aya anu memang urang teh ada berusaha ya ngan tenepi gitu tapi orang mikir jadi siswa teh tengah arti aja bae lah aing panjang gede buru nulis kan gitu kadang-kadang pan guru teh nya aheunnya kana gitu si Chandra bodoh-bodoh tapi ya usaha sih teh ieu belegu-belegu kieu aduh belegu mendingan lumayan oge ngarang cerita nama padahal manusia nu belegu sabenerna mah aya oge anu memang can maca belum apal atau embung maca gitu kan parupanya sabenerna pinter sadayana jalmi oge nya pinter tah
menurut saya nya ieu mah. Tapi lamun misalkan anu setuju oke, anu teu setuju teh naon pendapatnya. Tuhan semesta alam ningali naon jawaban esai urang. Urang teh cik berusaha tepi ka mana. Pernah anu nanyakeun kieu pan. Abu cenah salat kuduna kumaha nu bener. Cok itu kieu, cek ieu kieu. Cek saya mah kieu nya. Naon ku kamu geus nepi ka ilmu eta lakukeun sebenarnya mah. Misalkan rek kieu anu utek-utekan atau rek henteu atau rek make kunut atau rek henteu. Naon anu urang apal dan eta ngarasa bener lakukeun soalna naon Tuhan mah ningali cik urang tepi ka mana neangan ilmuna gitu. Neangan nanti neangan validasina, neangan dalilna tapi ka mana gitu. Justru lamun orang ikut-ikutan ka batur jadi pertanyaan soalnya dina surat Yasin, aduh langsung ke surat Yasin. Ieu langsung. Wah, bener. Ieu jero banget ya. Jadi mengkol. Anu mah teh kumaha belanya ame. Biar nyambung. Nah, surat Yasin aja pan ketika ditegur teh orang-orang anu tidak beragama, maksudnya agama pagan teh anu penyembah berhala. Dikasih tahu ku nabi, dikasih tahu ku nabi pada zaman harita bahwa hayu kita menyembah kepada satu Tuhan. Cek orang agama pagan, saya hanya mengikuti bapak-bapak saya saja. Kan gitu jawabannya. Jadi kalau orang sarwana misalnya, orang nggak nukur ngilu bapak we, orang baik we, bener salah kumaha gitu. Orang kualitasnya apakah mau disamakan aja yang diceritakan di surat eta itu kan? Bener tak? Bener, pantah kawas gitu. Yuk jeronya orangnya. Ustad jarang mana ngomong gitu. Jarang. Analoginya sama tapi nya. Ya, jadi kawas gitu. Jadi menurut saya mah orang ulah riweuh ku perbedaan mazhab. Justru lakukeun anu ku urang tepi. Mata cek Al-Qur'an kan disebutkeun aduh ieu anu non muslim ngadokeun ieu mana anu teh. Nya anggap analogina adalah ke agama kalian juga. Misalkan cek Al-Qur'an pan bacalah apa yang mudah bagimu kan gitu nya. Bacalah apa yang mudah teh pan tafsiranna banyak. Salat oge pan eta teh maca. Cik anu mudah cek urang pan mudah oge relatif. Mudah cekang Chandra mah 300 rakaat misalkan. Ada babari 300 rakaat loh misalkan. Mencoba mah 2 orang. Ada 2 ge orang capek. Kan relatif oke. Jadi keun anu menilai mah lain manusia, anu menilainya sang kuasa keun. Urang misalkan utak-utakan utak-utakan. Aya naon sih misalkan nya buka lain rek ngaieun utak-utakan da urang oge osok utak-utakan oge gitu. Tanya non disebut Tuhan bakal menilai naon kinerja urang sebenarnya kinerja urang gitu. Soalnya lamun kita baca dari kitab suci sangat objektif pisan Tuhan teh henteu jiga cek pemikiran urang sebenarnya. Komo untuk orang muslim lah nya dari macam gampang sebenarnya mah tinggal aya kadaeknya. Mending keneh mulai membaca Al-Qur'an tafsirna. Jadi urang teh ame hafal. Urang teh kieu kan banyak ya ti ustad atau ti kiai nyaritakeun naon padahal eueuna Al-Qur'an. Bisa jadi kan, bisa jadi. Tapi kan orang mencari sendiri dalilna alaman anu teu ngarti karek tanyakeun gitu. Urang ngarang oge ieu teu ngarti. Ajigana anu. Itu salahnya. Emang eta butuh guru teh tidinya. Eta butuh guru bisa tanya. Tah gitu. Kembali deui kan tadi. Kembali. Tapi orang setuju eta pas tadi hidup adalah esai nya. Maksudnya hidup adalah esai teh ketika kita punya jawaban panjang walaupun belum tentu benar ya Allah mah itu hak Allah rek ngaieukeun nya. Hak Tuhan yang Maha Esa anu nyaah ka urang guru oge nyaah ka muridna. Aya kieu ya. Aya budak bangor misalnya. Budak bangor eta datang wae ka kelas. Datang mah datang. Ya ka kelas rajin. Tapi di kelas teh nya onar lah. Tapi lamun cek guru ke depan kamu usian dina bor. Ke depan mah ke depan. Kan teuing ngeusian naon misalkan. Baiklah asal ngejakeun salah misalkan. Guru oge paling nyungsarikeun nya. Paling oge dasar ieu bandel. Beda deui jeung anu pinter terus ngarasa pinter. Orang teh kudu abus kelas orang geus nyaho misalkan. Terus dipanggil ku guru ka dieu. Orang mah geus apal atuh misalkan. Saja main pinter. Pan atuh beda. Guru oge pasti leuwih nyaah meureun ka anu memang daekan gitu kan. Salah aja budak teh walaupun bengal tapi geuningan rajin kan gitu. Rupanya orang teh tapi aya oge nu keur rajin coba pinter coba daek di titah-titah ku guruna misalkan coba taat wah coba berprestasi eta aya para nabi lain urangnya lain urang tapi emang kita ge sepenuh nama ngamalikeun ka Allah lah kan kadang-kadang aya jelema anu seakan-akan sudah mewakili Tuhannya jadi orang kadang-kadang tengah-tengah teh nya bukan menutup diri dari pendapat orangnya ya tamah ya saya mah terima cuman kadang-kadang
ketahuan orang teh kan jadi oke yo. Jadi seolah-olah Allah ge dan can mere nyaho kebenaran aku mah gitu maksudna. Tos gitu. Jadi mending keneh lamun dina berdebat oge lain berdebat nya mending diskusi jika kaos kamari pan cik pendapat saya mah kieu ya Kang Chandra ya sabenerna mah pendapat saya mah kieu menurut Kang Chandra kumaha. Kita pan lamun kitu carana mah cek Kang Chandra teh bener oge ya aduh. Akhirnya urang make gitu. Digana bener keneh cek pendapat kamu deh. Kan kayak kitu aya. Tapi lamun ujug-ujug kieu mana teh kudu kieu euy, kitu teh salah. Daek deh meskipun orang bener ya. Oh ya, anjing aing lagi ya. Gengsi pan pasti gengsi pan. Bener. Gitu. Tapi lamun pendapatnya ya cek pendapat saya mah anu. Berarti teh Kang Chandra teh. Jadi pengikut sekte orang. Ayo coba kita buat ritual. Mumpung di tempatnya sepi. Mana ya? Getih kelentir. Bapomet. Gitu. Kita kembali deui nya. Nah, itu setelah 6 bulan teh kan berarti nanaonan itu kita bulan teh salat. Pokoknya hampa bener. Padahal teh geus referensi ieu gitu melihat debat-debat antar agama. Sambil pertama sambil mencari-cari sambil saya namatkeun Quran. Namatkeun saya. Lain akhirnya salat deui geus 6 bulan teh. 6 bulan teh panjang sih sebenarnya eta teh panjangnya henteu ngan ukur teuing 6 bulan teuing leuwih teuing kurangnya pokokna mah setengah tahunan lah nya anggap ieu na we. Iya. Saya teh maca Al-Qur'an, tafsir, tapi katamat eta mah can pernah asalna pan ari hatam Quran bacaan Arab nama dan geus SD geus hatam. Iya bener. Pan eta mah tradisinya tradisi. Salat oge bacaan salat dan geus apa di luar kepalanya, di luar kepala teh inget atuh. Apa di dalam kepalanya? Di dalam kepala kudu mah. Nah, jadi eta mah geus tradisi, geus tradisi. Pan ono urang teu apal mah ieu esensi-esensina naon sih? Terus Quran teh nyaritakeun naon sih? Ieu teh pan orang mikirna mantra atuh salila ieu tapalkeun panto dengan ayat kursi. Bisa izin. Bisa izin, tapalkeun kebanyakan gitu. Terus misalkan reka mana reka gunung juga kieu ayat kursi atau Anas berarti orang pan teu ngarti maksudna naon kapeung mah gitu. Iya. Kan nyaona cek batur kieu baca gitu. Jadi orang mah nanti hayang secara rasional nanti memahami ieu gitu ulah tepikeun ka Al-Qur'an teh atau ayat-ayat Tuhan teh ulah dijadikeun jimat gitu ulah dijadikeun jimat tapi orang teh kudu ngarti. Bukan merasionalkan agama tapi memikirkan dengan rasional. Maksudnya ame indah meureun ngajalanana. Jiga kieu Rasulullah atau para nabi lah dan nabi-nabi ge beda-beda bahasa tuh, beda-beda bahasa untuk ti Arab unggul kan, beda-beda bahasa. Ketika membaca ayat kursi, nya da ngarti marana mah. Nya hareup sahabat-sahabatna. Jadi pas salat maksud wah tenang, jernih gitu tahu, manteng, jelas manteng, mentalna beunang, kana akhlakna jadi halus gitu kan. Karena nyaho artina, nyaho isina. Mata orang ulah kudu ningali nanti sebenarnya kudu ningali konteksna kumaha itunya maksudna substansina kumaha lamun ukur orang maca naon sebenarnya maca mantra gitu nya jiga dukun wah itu jiga kawas naon baheula mah jang jawokan kinasihan naon baheula mah bisa jadi orang teu ngarti tapi orang laksanakeun tungtungna jadi sugesti pan jadi anger we terjadi iya misalnya nyimpen tina dompet wah ini orang jadi kuat pas tawuran jeung batur teh meunang bisa jadi sugesti kuat kan sugesti kuat pada kasus sulap merah gitu tanya mana bejakeun itu sugesti kan kuatnya sugesti teh bisa jadi tapi kan orang ulah hirup kabeh ku sugesti meureun nya urang teh orang-orang anu cerdas lah orang teh manusia teh makhluk cerdas lebar ieu potensi kecerdasan orang gitu nya jadi kudu nama semakin orang cerdas semakin orang membaca semakin menemukan hakikat kudu nama menurut saya nya bae lamun anu tepat satuju mah menurut saya sama saya tidinya belajar membaca menonton untung aya YouTube-nya jadi orang teh kudu maca gitu dangukeun bari kasarean tapi rada terbuka mulai terbuka nanti gara-gara pertama mah naon coba mengetahui bahwa entah kunaon eta pasti qadarullah deui oge nya buat non muslim yang tidak tahu qadarullah atas izin Tuhan atas takdir Tuhan gitu atas takdir Tuhan diperlihatkan YouTube naonnya ancient Jewish prayer gitu naonnya konten luar negeri deh untuk orang Indonesia teuing kunaon juga aya
bahwa ieu peribadatan orang Yahudi kuno gitu. Nah, peribadatan Yahudi. Macana kumaha sih ancient atau ancient sih? Kayaknya ancient bener. Ancient bener. Pokoknya mah peribadatan orang Yahudi kuno. Nih, klik. Eta mah reuas. Persis salat. Persis salat jeung eta teh ayeuna Alkitab deh. Anu reuasna teh. Aya dina Injil maksudnya. Aya dina Injil, aya dina Taurat. Aya jadi kieunya sedikit menjelaskan nanya. Berarti emang geus bukan tentang Islam dan Kristen, misalkan Kang Abu dengan istri, tapi aya agama yang dibahas. Ya, jadi nanti tunggu tina percintaan, berarti dimengkol karena perjalanan hidup, perjalanan spiritual. Jadi pertanyaan perjalanan cinta ya orang teh. Jadi aya nu leuwih penting ya tibatan cinta gitu teh. Anu leuwih penting. Neng, putus yuk gitu. Yura anu leuwih penting ya. Tapi memang eta jadi perdebatan seru. Jadi malah pas ya atunya diskusi eta teh seru panas pisan. Lain adegan panas. Ada ingin linknya? Tidak ada, ini bukan adegan panas itu. Adegan panas. Diskusi panas pisan, panasnya panas kacida ya. Soalnya kan sensitif. Nah, agama sensitif. Jadi buat non-muslim yang nonton ini juga ulah langsung percaya omongan saya, tapi cek lah tabayun. Orang Islam oke sarua sih. Tabayun atau naonnya? Bahasa ini tabayun. Cross check lah itu cross check. Jadi anu ngadawukeun ieu ge ulah langsung percaya oke, mending cek. Mending cek tadi ayat-ayat Al-Qur'an nu nyaritakeun Isa masing. Mending cek. Ame aya gawe nu nonton. Ame mengalami perjalanan spiritual. Jadinya pas dicek gedingan kan kayaknya bisa enucan apa bahwa Alkitab Kristen eta teh sabenerna mah kumpulan ti kitab-kitab para nabi nu tidak disebutkan di dalam Al-Qur'an kebanyakan jeung para nabi Bani Israel nya orang-orang Yahudi. Eta teh kumpulan Alkitab teh Taurat. Urang pas menyebut Taurat Injil berin teu nyaho nu mana Taurat teh. Terus ditanya ka kolot ka ustad nu mana Taurat? Geus eueuh geus musnah yang di dunia. Kan kitu jawabanna berarti. Mata kayak Al-Qur'an geus nu sajen geus musnah. Tapi henteu sagampang kitu. Henteu seringan eta jawabanna. Taurat teh masih keneh dipercaya ku umat agama Yahudi jeung agama Nasrani bahwa Taurat nu eta nu ayeuna aya dina Alkitab. Nu ayeuna pan di Alkitab kan diterjemahkan berdasarkan bahasanya. Bahasa masing-masing, bahasa Indonesia. Mata tulisannya aja untuk Taurat, tapi non perjanjian lama. Perjanjian lama pernah. Jadi perjanjian lama teh jadi Alkitab teh terbagi dua, perjanjian lama jeung perjanjian baru. Perjanjian lama eta eusina teh kitab-kitab Yahudi. Kahiji 5 kitab utama Nabi Musa dipercaya ditulis ku Nabi Musa. 5 kitab eta teh disebut Taurat. Torah yang ditulis sama Nabi Musa. Dipercaya. Torah disebutna teh. Eta kitab suci umat Yahudi. Nah, sisana aya sekitar 33 gitu. Oh, deui urang tanya 33 kitab para nabi. Jadi nabi teh rupa-rupa. Aya nu sama juga Nabi Ayub. Diceritakeun. Justru orang kieu sabenerna mah. Rek Adam, Ayub, Nabi Nuh. Sabenerna mah lain Al-Qur'an nu ngamimitian carita eta teh. Justru kitab eta. Ribuan tahun sebelum Al-Qur'an Adam geus pernah diceritakeun di kitab sebelumna. Urang mah kilas balik Al-Qur'an mah. Nah, untuknya disebutnya kilas balik kungkul lah. Jadi semua yang diceritakan di Al-Quran adalah kilas balik cerita yang dulu pernah diceritakan atau cerita anu geus leungit di peradaban diceritakeun deui. Gitu tah. Eta Al-Quran teh fungsina sebenarnya mah eusina gitu nya. Jadi sebenarnya bukan bertentangan, kitabannya salah loh. Tapi kita mah emang ada kaitannya. Eta teh sebenarnya benang merah. Urang teh mun teh mah nya versi terbaru. Bukan versi terbaru, teterusana. Jadi orang tuh jilid terakhir sebenarnya mah. Jilid terakhir di rangkaian. Jilid terakhir namun ultimate lah gitunya, yang gitu. Sempurna maksudnya. Jadi diceritakan di akhir teh kaos kamar diceritakan mah twist ending, shocking ending gitu lah. Jadi saya baca dina Torah teh bahasa Ibrani, bahasa Yahudi, Taurat, kitab Taurat eta bahwa orang-orang Yahudi kuno nyebutkan naon teh sebenarnya teh peribadatan teh tefilah teh salat berdiri, tefilah amidah sebenarnya berdiri salat, sujud oge, ruku oge,
Baruk disebutna teh. Oh, berarti dia Aya termasuk lamun ngadoanya. Kieu mengenadakan tangan berdoa ge. Malah anu sangat-sangat orang tercengang mah mereka teh orang Yahudi 3 kali sehari. Salat bukan salat itu nanti teh. Tefilah nanti. Salat beribadahna lah. Salat bahasa Arabnya, bahasa Yahudi tefilah. Terus mereka teh 3 kali sehari bener-bener ritual juga orang. Malah nyebutna teh pan ka Tuhan teh Adonai nya. Adonai teh Tuhan artinya teh Adonai. Adonai Elohenu, engkau lah Tuhanku gitu kan. Adonai teh Tuhanku adalah Allah. Beneran Allahnya. Itu Eloh. Bahasa unggul beda juga. Di orang Jawa jeung Sunda lah, juga Jawa jeung Sunda. Ya, tadi monggo. Ada lain buah-buahan maksudnya mah mempersilahkan. Ada bisa anu salah. Jadi kan kita tefilah. Tefilah. Jadi pas ningali terutama orang teh kudu ningali bahasa aslina Kang Chandra. Bahasa asli kitab suci eta nu paling pentingnya. Soalnya orang teh kapeng teu apal atau ngarasa agama orang jeung agama batur hubunganna teh gara-gara geus bentukna terjemahan atau beda bahasa gitu. Tapi lamun orang misalkan bahasana ngarti atau orang teu kudu ngarti oge lah pan eno aya bukunya, bukuna. Eta teh tefilah salatna. Terus baruk atau berek, baruk eta teh ruku artinya apa? Ruh saruanya. Ruku. Terus sujud jelas aya. Itu tulisannya sujud deh. Sujud mah naonnya poho di urang teh kayak bisa dicek lah kayak dikirimkeun lah Alkitabnya sing sugan we aya kertek hate jang maca. Kan buat pelajaran. Kertek hate jang maca. Iya. Nah, dicek kawas kitu, ayeuna di ditu teh aya 3 kali sehari kawas urang mah 5-nya itu mah 3. Meureun dah harita mah kebutuhanna 3 meureun. Kita orang mikirna kan juga kurikulum lah. Kurikulum tahun 84 misalkan jeung kurikulum tahun 2013 kan aya nu sama tapi kan aya nu diperbarui. Jika gitu. Kitab suci siga kurikulum lah. Sabenerna kitu-kitu keneh siga mirip-mirip kitu. Analogina ya. Anggap kitab teh kurikulum. Lain ya, iman analogi. Nah, ayeuna pas dicek, wah, geuningan salat teh sejarahna. Maksudnya orang teh dengan saukur dititah salat, geus we ngalakukeun eta. Itu dari dulu juga eta ritualna teh dari dulu. Jadi orang kadang-kadang mikir Nabi Adam teh salat, gitu mikirnya padahal henteu nya. Padahal sebenarnya mungkin teu ya, mungkin salat atau cara berbeda. Salatna berbeda jeung urang mungkin ya contoh pas keur Nabi mana mah belum dibutuhkan si gerakan ritual eta teh. Pas kadina keur mah mulai aya gerakan berdiri hungkul misalkan. Soalnya orang Yahudi ge anu berdiri hungkul. Aya tanpa ada ruku, tanpa ada sujud. Contoh di tembok ratapan. Ngeri kieu. Berdiri hungkul. Eta disebutna amidahnya berdiri gitu ya. Tefilah amidah. Dan menurut golongan mereka emang eta teh beribadah mereka maksudnya. Malah yakin malahnya. Malah Al-Quran terjemahan bahasa Ibrani, aya ya Al-Quran, tapi diterjemahkan bahasa Ibrani. Jika orang ke Indonesia lah gitu. Bahasa Yahudi. Salat di orang diterjemahkan naon? Tefilah, arwah. Salat kata salat, tefilah diterjemahkan. Urang mah laksanakan salat dan tunaikan zakat misalnya itu mah laksanakanlah tefilah namanya gitu. Orang sembahyang kan jadi sembahyang gitu. Tah, eta teh bener-bener orang luas. Waduh, lobet jika kita kudu pindah tempat tapi pan orang mah sakti kudu lompat ya. Wah ini. Sok aja lah. Sok tuh. Kumaha tuh bahasana kumaha? Bismillah atuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ring.